Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta hiji pasal fi qasri sholati anu tetep pasal namartelakeun qosor salat wa jam'iha jeung ngajama itu salat wa yajuju jeung meunang lil musafiri pikeun jalma anu nyaba al mutalabbisi tegasna jalma anu tumandang bisapari kana lumaku. Naon qasrus sholati ngosor atawa ngosor teh ngaringkes salat atawa ngosor salat ar-ruba iyati anu bangsa opat la goiriha teu meunang salian ieu rubaiyah min sunna iyatin nyatana tina anu bangsa dua wa sulasiatin jeung anu bangsa tilu. Ieu pasal rek martelakeun qosor. Ieu qosor teh sok disebut rukhsah. Naon aya rukhsah teh? Pindahna hukum tina asalna berat. Pertikeun 4 rakaat berat. Pindah jadi enteng karena 2 rakaat eta rukhsah. Deui pindahna hukum tina asal berat jadi enteng. Mun dieu contona salat atawa sapertikeun daging babi haram. Tapi nalika karena kayaan madarat mah daging babi menang. Tetep pindah hukum tina asal berat jadi hampang. Nu jadi dalil asal kana meunangna qosor dawuhan Allah. Tapi eta dina samemeh ijma para ulama. Halaman 201 dua jajar tina paslun, 2 jajar we. Aya wal aslu fil qasri. Wal aslu jeung ari hukum asal fil qasri dina qosor salat. Qoblal ijma'i dina samemeh ijma ulama qaulu ta'ala eta dawan Allah taala. Ayat wa idza darabtum jeung di mana-mana lumaku aranjeun kabeh fil ardi di muka bumi ay sapartum tegasna lumaku aranjeun kabeh piha di itu ardu wa misluha jeung eta tetep saperti itu ardu al bahru ari laut sagara palaisa maka teu aya alaikum eta tetep ka aranjeun kabeh naon junahun dosa ang taksiru yen ngosor aranjeun kabeh minas sholati tina salat. Eta nu jadi dalil asal. Qala sahaya Ya'la bin Umayyah radhiyallahu taala anhu. Qultu nanya kuring li Umar bin Khattabi ka Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Amin. Inna ma qala pastina ngadawuh Allah taala in khiftum lamun hampang aranjeun kabeh wa qad amana jeung bari nyata iman saha annasu jalma-jalma faqala maka ngadawuh Umar ajibtu kaget kuring mimma tina perkara ajibta anu kaget anjeun minhu tina emma pasaal tu tuluy naroskeun kuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala maka ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari itu qosor eta sedekah sedekatun ari itu qosor eta sedekah tasadaqah anu gawe sedekah saha Allahu Gusti Allah biha kalawan ieu sedekah alaikum ka aranjeun kabeh Fakbalu maka kudu narima aranjeun kabeh sodaqatahu kana sodakohna Allah
rawahu kana hadis saha Muslimun Imam Muslim. Jawajul qasri ma'al amni, tegasna ari menangna qasar ma'al amni sartana aman, sodakotun eta sodakoh. Jaidatun tegasna tambahan, alama kana perkara pada anu maedahkeun, apadat anu maedahkeun hukana emma naon al ayatu ayat, payakunu maka bukti naon qaulu dawuhan Allah taala, lapad tegasna lapad in khiftum laisa eta lain ieu qauluhu biqayyidin eta qayyid. Wal aslu jeung ari nu jadi asal fil jam'i dina ngajama al ahbaru eta pirang-pirang hadis al waridatu anu kawarid nu datang fihi dina itu jam'u. Wa syuri'a jeung disyariatkeun digelarkeun, wa syuri'a jeung disyariatkeun naon al qasru qasar salat pisanati dina taun ar-rabi'ati anu kaopat minal hijrati tina hijrah, kama saperti perkara qala nu ngadawuhkeun hukana ma saha Ibnul Asiri. Wakila jeung dicaritakeun naon lapad pisanati saniyah, ari itu syuri'a eta tetep dina taun as-saniyati anu kadua, mun dipanjangkeun kitu nya, fi Rabi'i Sani dina bulan Rabiul Sani, minha tina itu hijrah, kama seperti perkara qala nu ngadawuh kana masa ad-Daulabi. Wakila jeung dicaritakeun naon ba'dal hijrati, ba'dal hijrah bi arba'ina kalawan 40 naonana yauman. Wa syuri'a jeung digelarkeun naon al jam'u jama ngajama salat pisanati dina taun atas siate nu kasalapan minal hijrati tina hijrah fi ghazwati Tabuka dina perang Tabuk, bisorfi kalawan make tanwin, wa adamihi jeung teu makena itu tanwin, ghazwatu fi ghazwati Tabukin lamun make tanwin, fi ghazwati Tabuka lamun teu make tanwin. Ismu makanin ari Tabuk eta isi makan ngaran tempat, fi torfi Sami ditungtung negara Sam. Wahia jeung ari itu ghazwatu Tabuk akhiru ghazwatihi eta akhir perangna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma jeung ari perang ba'daha anu tetep ma dina sabadana itu ghazwatu Tabuk saroya eta perang anu teu disarengan ku Kangjeng Nabi. Kadinya walah kanap 7 jajar ti hanap. Qauluhu lil musafir minas safari, ay musafir teh tina lapad saparo. Wa huwa jeung ari ieu sapar qat'ul masafati eta nempuh jarak. Sumia dingaranan itu qat'ul masafah bidalika ku itu sapar li annahu karena saestuna itu qat'ul masafah yaspiru eta ngabukakeun itu qat'ul masafah an akhlaqir rijali tina pirang-pirang budi pekerti atawa kalakuan pirang-pirang lalaki. Ae yaksipu tegasna ngabukakeun itu qat'ul masafah. Jadi saparo yaspirunu tadi logatna ngabukakeun ya. Anha tina itu akhlaqir rijal. Wakila jeung dicaritakeun naon lapad li asparir rajuli karena lumakuna lalaki binafsihi kalawan dirina lalaki anil uyubi tina pirang-pirang anil buyuti tina pirang-pirang imahna wal imroni jeung tina pirang-pirang karamean. Matak si Imron mah sok rame bujurna tapi
Teraskeun wajawaju qasri sholati jeung ari meunangna ngosor salat ar-rubaiyati anu bangsa opat bi khamsi saraito eta tetep kulima pirang-pirang syarat. Al awalu ari anu kahijina ayakuna eta yen bukti naon saparuhu nyabana itu sahos jalma asahsi tegasna jalma pi ghairi maksiatin eta tetep dina salian maksiat. Huwa ari itu goer maksiat syamilun eta anu ngurung lil wajibi kana anu wajib ka qada idainin seperti mayar hutang walil mandubi jeung kana anu disunatkeun kasilaturahmi seperti silaturahim walil mubahi jeung ngurung kana anu mubah dimenangkeun kasapari tijaratin seperti nyaba dagang nyabarek dagang. Amma safarul maksiati anapun ari nyaba anu maksiat kasapari eta saperti lumaku likot itoriki pikeun ngabegal di jalan palayatarakhasu maka henteu aya kamurahan pihi dina itu kot itorik ngeunaheunna mah maka teu aya teu meunang kamurahan jalma gitu maka teu meunang kamurahan jalma pihi dina itu kot itorik naon bikosrin kana kosor wala jam'in jeung henteu kana jama. Menangna kosor salat nu bangsa opat teh lamun cumpon syarat anu 5. Nu kahiji syaratna teh saparna ulah anu maksiat. Bahasana musonib make bahasa pi ghairi maksiatin tah make lapad sapar goer maksiat teh ieu supaya bisa ngajangkau supaya bisa ngahontal kana sapar anu wajib seperti rek mayar hutang atawa deui bisa ngahontal kana sapar sunat seperti rek silaturahmi atawa sapar anu mubah seperti rek dagang. Maka perjalanan anu tilu ieu perjalanan anu goer maksiat tegasna perjalanan wajib perjalanan sunat perjalanan mubah ieu hukumna meunang kosor jeung jama salat. Kumaha lamun saparna sapar maksiat eta mah teu meunang boh kosor atawa jama sapertikeun umpamana saparna teh karena rek ngabegal maka eta mah teu meunang naon kosor atawa jama. 203 tengah-tengah aya qauluhu fi ghairi maksiatin aya bisa babi ghairi maksiatin tegasna kalawan sabab lian maksiat pa kalimatu pi maka ari kalimah lapad pi sababiyatun eta sababiyah ala haddi qaulihi netepan kana patokan dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lapad dakhalat asub saha imro'atun awewe annaro kana neraka pihiratin dina sabab ucing aya bisa babiha tegasna kalawan sabab itu hirah. Pasar tu maka ari syaratna ayakuna eta yen bukti naon asaparu lumakuna bisa babi goiril maksiati eta tetep kusabab lian maksiat
Wa in aso jeung najan doraka jalma pihi dina itu sapar. Kama law saparo saperti yen lamun lumaku jalma litijarotin pikeun dagang awa jiarotin atawa rek jarah. Wa aso jeung doraka jalma pihi dina itu sapar bizinan kalawan zina awa surbi khamrin atawa kalawan nginum arak masalan umpamana. Wa yusama jeung dingaranan ieu jalma hina idin dina nalikana itu aso pihi asian eta anu doraka pisapari dina sapar. Paya juju maka menang lahu pikeun jalma naon al qasru qasor. Wa ghairuhu jeung lian ieu qasor minar rukhasi nyatana tina pirang-pirang kamurahan. Li anal maksiata karna saestuna doraka pisapari dina lumaku la tamna'u eta henteu nyegah ieu maksiat at-tarakhusa kana ngalap kamurahan. Wa ma qaluhu manapun ari dawuhan ulama lapad ar-rukhasu ari rukhsah pirang-pirang kamurahan la tunatu eta teu digantungkeun ieu rukhos bil ma'asi kana pirang-pirang kamaksiatan pamaknahu maka eta ari maknana ieu qaul la tu'allaku eta teu dicantelkeun biha kana itu ma'asi la tu'allaku eta teu dicantelkeun itu rukhos biha kana itu ma'asi bihaisu yakunu kalawan sakira-kira bukti naon sababuha sababna itu rukhos maksiatan eta maksiat. Walau kana jeung lamun bukti sal musafiru jalma anu musafirna kafiron eta kafir summa aslama tuluy asup Islam si kafir pi asna'i tariqi dina tengah-tengah perjalanan tarohoso tah gawe mumurahan ieu si musafir kafir asup Islam teh. Wa in kana jeung najan bukti naon al-baqi anu sasesana duna masa patil qasri eta tetep kurang tina jarak qasar li anna saprohu karna saestuna lumakuna si musafir kafir laisa eta lain ieu sapar bisababi maksiatin eta tetep ku sabab maksiat. Wa in kana jeung najan bukti ieu si musafir kafir asian eta anu doraka bil kufri ku kupurna. Terus kana jajaran katujuh wa latihanab qauluhu walil mandubi ae wasamilun lil mandub wa qaulu kasilaturahmi ae kasapari silaturahmi alama maro aidon. Wa mana silaturahmi ari maknana silaturahmi al ihsanu eta gawe kaalusan ilal aqaribi ka pirang-pirang baraya bima kalawan perkara yumkinu anu kongang ieu ma. Pal kalamu ala takdiri mudhofin aya silati dirahmi bimaknal korobati kalawan makna baraya. Jajaran katilu tihanap kaopat lah opat tihanap qaluhu amma safarul maksiat muqabilun liqaul musannif tegasna lapad ayakuna naon saparuhu lumakuna jalma pigori maksiatin eta tetep dina lian maksiat. Wala parko jeung taya bedana eta tetep pisaparil maksiati dina lumaku maksiat baina ayakuna antara yen bukti jalma ansa'a eta tandang jalma hukana sapar maksiatan bari maksiat min awalihi tina mimitina sapar. Wa yusamma jeung dingaranan jalma hina idin dina nalikana itu ansaahu asian eta anu doraka bisapari ku saparna. Wa yakuna jeung yen bukti jalma kol bahu eta balik jalma kolaba eta balik jalma hu kana itu sapar maksiatan kana maksiat
badaan ansa'a dina sabadayen tandang jalma hukana sapar taatan bari taat. Wa yusama jeung dingaranan jalma hina idin dina nalikana itu ayakuna qolabahu asian kana anu dosa atau doraka bisa pari kusaparna pisapari dina sapar. Palaya tarahosu maka teu meunang kamurahan saha kulun saban-saban saurang min huma ti itu asian bisapar luhureunana jeung asian bisapar pisapar. Kan ayaan doraka ku saparna sapertikeun ini trek ngabegal eta mah asian binaon bisapar. Ieu mah aya dinu kadua asian bisapar pisapar gitu. Doraka ku saparna dina waktu perjalananana. Pa intaba maka lamun tobat saha al awalu anu kahiji. Wa huwa jeung ari awal al asi eta anu doraka bisapari ku saparna. Pa awalu saparihi maka ari mimiti lumakuna jalma mahalu taubatihi eta tempat tobatna si awal tadi oge pa awalu saparihi maka ari mimiti saparna itu awal asi bisapar teh mahalu taubatihi eta tempat tobatna itu awal. Paingkana maka lamun bukti naon albaki sesa perjalananana tawilan eta jauh keneh piruh soti dina kamurahan alati anu yustaratun disyaratkeun pia dina itu lati naon tulus sapari lilana lumaku kal qasri saperti qasor wal jam'i jeung jama. Qasiron atawa anu deukeut piruh soti dina kamurahan alati anu la yustaratu anu teu disyaratkeun piha dina itu ruhsah naon dalika itu tulul qasri ka aklil maitati saperti ngadahar bangke lil mudtori pikeun jalma nu banget butuh. Tarakhoso tah gawe mumurahan itu awal. Wa ingkana jeung lamun bukti naon albaki anu sasesana sesa perjalananana qasiron eta deukeut piruh soti dina kamurahan alati anu yustaratu anu disyaratkeun piha dina itu ruhsah naon tulus sapari lilana jauhna perjalanan lam yatarakhas tah ulah gawe mumurahan ieu si awal. Wa amasani jeung anapun ari nu kadua huwa tariyasani al asi eta doraka bisa pari ku lumakuna bisa pari di perjalanan dina lumakuna. Pa intaba maka lamun tobat ieu sani tarahoso tah gawe mumurahan sani mutlakon kalawan mutlak. Wa ingkana jeung najan bukti naon albaki sasesana qasiron eta deukeut ikhtilafan bari ikhtilaf padohiru khilafan bari nyulayaan li dhahiri kalami Syekh Khatib kana dohirna dawan Syekh Khatib i'tibaron karena ngarekan bi awalihi kana mimitina sapar wa akhirihi jeung akhirna sapar. Tuluy kahanap tilu jajar kahanap aya wasalisu aya teu wasalisu jeung nu katilu al asi eta anu doraka pisapari dina lumaku. Wa huwa jeung ari salis alladzi eta jalma yusafiru anu lumaku ieu jalma ya alladzi li taatin pikeun taat lakin aso tetapi na doraka ieu jalma atawa alladzi fihi dina itu sapar bisaiin kalawan hiji perkara minal maasi tina pirang-pirang maksiat kama huwa dhahirun. Qauluhu kasafari liqat itorik ae wa kasapari abikin tegesna jeung saperti lumakuna abid anu kabur wa nasijatin jeung awewe anu nusuj wa par'in jeung budak anak lam yastadan anu teu menta idin par'in
aslahu ka kolotna ka bapana ieu par'in haitsu wajaba dina sakira-kira wajib naon istidanuhu mere idina itu aslu bi an saparo ku saperti yen lumaku ieu si par'in lil jihadi pikeun jihad. Waman jeung jelema alaihi anu eta tetep wajib ka man madarat ka man dainu halin ari hutang anu manjing bayar yakdiru anu kawasa si man ala wapaihi kana mayarna ieu daen bigori idni mustahikihi kalawan teu aya idin anu ngahakna itu daen. Wasani jeung anu kadua angtakuna eta yen bukti naon masapatuhu jarakna itu sapar ay asapari tegasna nyabana sitata asaro eta 16 naonana parsahon parsahna tahdidan kalawan pasti bil asohi mungguh kawal asoh wala tusabu jeung teu dihitung-hitung naon muddatu ruju'i mangsana balik minha tina itu masapah wal parsahu jeung ari saparsah salah satu amyalin eta 3 pirang-pirang mil wahina idin jeung dina nalikana itu salah satu amyal pamajmu'ul parasihi maka ari jumlahan pirang-pirang parsah sama niatun eta 8 wa arbauna jeung 40 naonana mailan melna wal mailu jeung ari samel arba'atu alapin eta 4 pirang-pirang ribu naonana khotwatan lengkahna wal khotwatu jeung ari salengkah salah satu akdamin eta 3 pirang-pirang dampal suku wal muradu jeung anu dimaksud bil amyali ku pirang-pirang mel al hasimiyatu eta anu bangsa Hasim. Syarat kadua saparna kudu aya 16 parsah teu meunang kurang ceuk saha teu meunang kurang teh tahdidan pil asoh kudu pasti 16 parsah menurut kaul asoh bari 6 parsah teh sajalan wungkul rek inditna atawa balikna wal parsahu salah satu amyalin saparsah teh 3 mil maka lamun 16 kali 3 sama dengan 48 ari samilna eta teh 4.000 lengkah ari salengkahna eta kira-kira 3 dampal kurang leuwih 1/2 meter atuh samil teh kira-kira 2 kilo maka lamun dikalikeun dijumlahkeun 48 kali 2 sama dengan 80 genep. Jadi menangna kosor teh lamun perjalanan urang aya 80 genep kiloeun. Bandung Tasik eta teh kurang leuwih 105 kilo. Wasalisu jeung ari nu katiluna ayakuna eta yen bukti saha al-qasiru jalma anu qasor muaddian eta anu ngalakonan li sholati kana salat ar-rubaiyati anu bangsa 4 amal faitatu anapun ari salat anu lepot hadron di lemur palatukdo tah ulah dikodoan ieu faitah bihi dina itu sapar maksuratan bari dikosor wal faitatu jeung ari salat anu lepot pisapari dina waktu nyaba tukdo eta dikodoan itu faitah bihi dina sapar
maksuratan bari dikosor la fil hadri ulah di lembur. Syarat nomor katilu kosor teh salatna kudu salat ada. Ulah siga kieu saperti jalma indit ti lembur teh boga kodoaneun umpamana inditna teh waktu lohor atawa asar ngan kamari manehna teh salat lohor teh salat asar umpamana atawa indit ti imah teh jam 8 isuk-isuk umpamana atuh jam 1 teh geus di perjalanan ngan kamarina manehna keur di lembur teh salat lohor teh salat asar umpamana tuluy salat lohor salat asar nu kamari manehna teh salat di kodoan bari kosor dina waktu perjalanan harita tah eta teu meunang. Tuluy deui salatna kudu salat nu bangsa 4 rakaat. Kumaha lamun kodo? Kodo mah wajib sampurna eta mah. Lamun keur sapar kari-kari teu salat keur waktunya nyabaan teh maka wajib kodo. Maka lamun kodona dina waktu sapar keneh tah meunang kosor eta mah gitu. Tapi lamun geus nepi ka lembur mah maka eta mah wajib sampurna, wajib itmam. Teu meunang dikosor. Sarahna tingalina qauluhu ayakunal qasir muaddiyan lis-shalah. Ae fa'iluha tegasna anu migawena itu salat pi adaiha dina waktu ada dina waktu ngalakonana itu salat. Wa fi mafhumi hadasyarti jeung eta tetep dina mafhumna ieu syarat tafsilun ari pertelaan baina faitatil hadri antara salat anu lepot di lembur wa faitatus safari jeung salat anu lepot di dina keur nyaba kama asyara ilai kana ma saasari. Ama faitatuhu ama faitatul hadri anapun ari salat anu lepot di lembur palatukdo tah eta ulah dikodoan ieu faitah illa tamatan kajaba bari sampurna sawaun eta sarua bae kodo ha ari kodona sawaun sarua bae kodo ngodoan jalma ha kana itu faitah fil hadri di lembur au fi safari atawa dina keur nyaba li annaha karna saestuna itu faitah lajimat eta misti itu faitah hu ka jalma tamatan bari sampurna palaya bra'u maka teu lubar jalma minha tina itu faitah ila biit mamiha kajaba kalawan sampurna na itu faitah. Wa amma faitatus safari jeung anapun ari salat nu lepot dina keur nyaba patukdo tah dikodoan ieu faitatus safar fi safari dina keur nyaba maksuratan bari di kosor. Wa ingkana jeung najan bukti itu safar ghairu safari eta lian safar aladi anu patat anu lepot itu faitatus safar fihi dina aladi bisarti ayakuna kalawan syarat yen bukti naon kulun saban-saban sahiji minas safaroini tina dua safar safro kosrin eta safar sakosoreun wa ila jeung lamun henteu ieu safro kosrin patukdo tah dikodoan itu faitatus safar tamatan bari anu sampurna. Kama lau kodo seperti yang lamun kodo jalma ha kana itu faitatus safar bil hadri di keur di lembur walau saka jeung lamun mangmang jalma pi anaha dina saestuna itu faitatus safarin
eta salat anu lepot dina keur nyaba aw hadrin atawa keur di lembur kodo tah ngodo jalma ha kana itu paitah tamatan bari sampurna ihtiaton karena hati-hati. Nah salat anu lepot teh keur di lembur atawa keur nyaba maka eta mah sampurnakeun gitu karena hati-hati. Warabi'u jeung ari nu kaopatna ayanwiya eta yan nganiatan saha al musafiru jalma anu nyaba al qasra kana ngosor lis sholati kana salat ma'al ihrami sartana takbiratul ihram biha kana itu salat. Nomor kaopat salat qasar teh wajib niat qasar dina takbiratul ihram. Kumaha niatna tingali jajaran kadua ti handap. Qalu ayanwiya al musafir al qasra ay ka ayakula saperti yen maca atau ngucap musafir kana lapad nawaitu usolli duhra nawaitu niat abdi usolli salat abdi ad-duhra kana duhur maksuratan bari anu dikosor wa mislu dalika jeung eta tetap saperti itu ayakula ma ari perkara lawan nawa lamun nganiatan musafir ad-duhra kana duhur masalan umpamana rakaataini kalawan 2 rakaat wa in lam yanwi jeung lamun teu nganiatan musafir tarahuson kana ngalap kamurahan wa ma jeung perkara lauqala lamun ngucap musafir uaddi ngalakonan kuring salat safari kana salat safar. Walau lam yanwi maka lamun teu nganiatan musafir maka na perkara dukiron ditutur ieu ma. Tos we lah niatna manu tadi we. Usolli fardhu dhuhri maksuratan. Wal khamisu jeung ari nu kalimana alaya tamma eta yen ulah ngamakmum si qasir bi juz'in dina hiji juz' min salatihi tina salate itu qasir bi mukimin ka jalma anu mukim ay biman tegasna ka jalma yusolli anu salat man salatan kalawan salat tamatan anu sampurna lias mula karena ngurung itu mukim al musafiro ka jalma anu nyaba al mutimma anu nyampurnakeun salatna. Nomor kalima salat qasar teh nyaeta jalma anu salat qasar ulah ngamakmum ka jalma anu mukim atawa ka musafir deui ngan eta si musafir salatna itmam. Jadi tegasna mah jalma anu ngosor ulah ngamakmum ka jalma anu henteu qasor lah gitu. Ta jalma anu sampurna salatna. Ningali qauluhu alla ya tama ajaran ke-10 ti luhur. Fa ini tama maka lamun ngamakmum si qasir bihi ka mukim fi juz'in dina hiji juz' min salatihi tina salatna qasir kaan adroka saperti yang mangihan si qasir hu ka mukim akhira salatihi dina akhir salatna mukim aw ahdasa atawa hadas saha huwa itu mukim akibat tidaihi dina sabada anutna si qasir bihi ka mukim lajima tah misti hu ka qasir non al itmamu nyampurnakeun salat. Sakitu heula wallahu a'lam.